Ci ge kenek. Abi mah kapungkur kenek Kang. Jurusan nanti Kampung Melayu Cililitan. Eta mah tuh mikrolet. Nya Kang abi mah kan mikrolet hayu. Kanu naon teh kanu Kopaja hayu. Kanu Metro Mini hayu. Nya baheula mah kan aya Kopaja aya Metro Mini Ci. Ini masih aya teh Ci. Duh Kang abi teh apa? Nya baheula mah yang ningali teh Kang Dedi kan pagi jeung istri teh ngagantung di eta di Metro Mini nya Ci. Nya teh ngagantungan di Metro Mini. Kenalan teh Ci. Teh kenaikan Kang. Oh kenaikan. Eta teh kenaikan menang duit loba. Alhamdulillah Kang. Kadang ka imah teh mawa 10.000. Masih sasarengan dina acara SGP Radio Samhan anu dirojong ku PDO memang cespleng. Nembe teh dua lagu ku Kang Dedi diputerkeun nya. Anu kahiji nyaeta Tablo Kasmaran anu disuhunkeun ku Pak Haji Eman nu aya di Kampung Gedong. Mugia katampi sareng tiasa ngahibur oge kangge ka wargi sedeana. Teras anu kadua ti Kang Darso ti almarhum Darso dina judulna Dedeh Urang. Ieu teh di request ngalangkungan WA nyaeta ku Mamah Warsih nu aya di Keranggan. Wilujeng sonten ka Mamah Warsih nembe laguna parantos diputerkeun mugia katampi sareng tiasa ngahibur nya ka Mamah Warsih. Oge kangge ka wargi sadayana nu aya di mana wae anu nuju ngadangukeun ieu acara SGP Radio Samhan anu dirojong ku PDO memang cespleng. Tah sumangga kangge ka wargi anu sanesna bilih hoyong requestnya diantos di 8 hiji 8 opat hiji 2. Ci, kulan Kang. Lain absen heula Ci atuh Ci. Ya, abi mah bade absen, bade ngabsen, bade nepangan kangge ka wargi-wargi anu biasa ngadangukeun ieu acara Sunda ti Radio Samhan. Sok graci absen heula. Anu ngawitan nya teh bade ngabsen ka Mama Eti anu aya di Kampung Cerewet. Wilujeng siang kasontenkeuneun. Anu kadua nyaeta bade absen Mama Yati nu daya di Tanjung Priuk ieu wilujeng siang mugia kahibur. Anu katilu nyaeta teh Mama Nenti nu aya di Rajawali teh anu biasa hiber. Henteu eta mah jalanna Ci. Mamah Nenti mah teh hiber Ci. Hiber Kang ka ditu ka dieu milarian kagiatan. Oh nya hiber. Tapi teu gaduh ieu jangjang eta teh. Eta ku kaki Kang ku kaki eta teh. Oh nya gaduh nanti kakinya sumohon Kang eta angkat-angkatan jadi hiberna ku eta ku terus ku kanes ku jangjang Kang ku sampean. Oh leres. Sok absen deui lajengkeun. Bade absen deui awile nepangan deui kangge ka Ibu Titi Dewi nu aya di Jembet. Mau di jembatan besi. Jembatan besi. Wilujeng siang, wilujeng ngadangukeun. Oge tilap ka Ibu Suparman. Wilujeng siang, wilujeng ngadangukeun. Atuh hilap kana nomor sabaraha nya Kang nya? Langsung lah tengah kedangange nomor. Teu di nomoran teu naon kitu Kang. Moal mana naon da lain nomor jang dipotong. Oh sugan teh nomor jang dipotong. Aya sok sapi aya di nomoran kitu dipotong teh bagian-bagiannya Kang nya. Langsung ki absen deui. Mangga di absen. Bade nepanggan deui kangge ka Ibu Amin sareng Pak Amin. Ibu Amin sareng Pak Amin nu aya di Pinang Ranti. Tilap kangge ka Abah Kiki nu aya di Bogor. Oke tuhilap kangge ka Payanto anu aya di Depok. Tuhilap anu aya di Harapan Indah eta teh Mbak Susi wilujeng siang wilujeng ngadangukeun. Oge tuhilap kangge ka Kang Imin wilujeng siang wilujeng ngadangukeun. Ibu Juremi nu aya di Jatiwaringin wilujeng siang wilujeng ngadangukeun.
Aki tilap lagi ka Aki dahlan nu aya di Margahayu teh antos lami teu telepon ka mana nyungsepna sanes nyungsep seueur pada melanci sami sareng akumkum eta teh mohon seueur pada melan mugi sing seueur artosna nya cinya amin mun aya mun seueur artosna ngajak malam mingguan ka Ici Wilujeng siang ka sungetkeun kangge ka Kang Pradana sareng kulawargi nu aya di mana teh Kang? Tadi dinya di Jati Kramat atau napi Jati pokoknya Pondok Gede lah. Nya di Pondok Ageng eta teh lamun teu ageng di Alitan. Emang Pondok Gede Ci. Oh terus agengnya Kangnya tiba lagi eta da Pondok Gede. Oh tiba heula gede Kang, ira leutik mah nya Kang. Duka atuh Ci. Nyangke beureunya leutik nya lamun geus ieu, lamun geus rada lila. Lanjut Ci. Mangga dilanjutkeun deui Kang Eka Abah Asep anu aya di Kranji. Nah di Kampung 2 Wilujeng siang Kang Eka Abah Asep. Mugi Abah Asep aya dina kayaan sehat walafiat. Amin. Oke, kangge Pak Ahmad nu aya di Jatinegara nya Kangnya. Semohon tah nu aya di Jatinegara Pak Ahmad. Wilujeng siang wilujeng menaukeun. Oke, bade nepangan kangge ka Aki Adi nu aya di Jonggol itu ka mana wae Aki Adi teh nya Kangnya. Di Jonggol teh katubruk munding gitu. Segagabah sia mah katubruk munding. Moal mah katubruk munding. Embe paling. Kang sarua oge. Wilujeng siang oge kangge ka Bunda Eti Rustam, di Bunda Eti Rustam. Oge ka Pajam Hari. Mamah Wulan nya wilujeng siang wilujeng ngadangukeun. Ibu Sunarti wilujeng siang wilujeng ngadangukeun. Teu hilap kangge ka Uni Ita nu aya di Tangerang Selatan. Nyata eta teh Uni Ita ka mana Uni Ita teh? Uni. Eta mah bunyi ngiung atuh. Eta apa Ci diangkat Ci? Nya sok atuh Kang diangkat Kang. Bising ieu bising naon teh? Bising asak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. SGP Radio Samhan anu dirojong ku PDO Bima. Mama Eti, nah betul ada ngeresek itu Mama Eti teh. Soalnya ngeresek teleponnya. Mohon. Gitu. Mama Eti. Ngeresek ku radio nate Kang. Mohon. Damang Mama Eti. Alhamdulillah Kang Dedi. Alhamdulillah. Mohon. Mama Eti, kumaha ieu teh? Nanti kabarna cuaca di tempat Mama Eti? Cuaca rada cedem Kang. Adem ayemnya cedemnya. Mohon rada cedemnya. Tapi panas gitu henteu panas pisan sapertos kamari. Nya, tapi cedemna ngelekep beureunya panasna ngelekep gitu. Mohon rada ngelekep gitu tah. Ngelekep mohon. Nu penting mah tong ngelekep nu sanesna we lah. Mohon lah, semua seger. Nu sanesna mah sehat, seger lah gitunya. Gitu. Sehat seger. Hayang dipangmutekeun lagu naon ieu teh Mama Eti teh? Iya Kang Dedi nonton Cipinang. Cipinang. Oh. Bade mah santren. Kah? Bade mah santren. Cipinang ti Kang Dasa. Iya, kasenengan almarhum keur itu teh keur aya keneh. Nuju ka pungkur nuju aya keneh. Oh, da raoskeun laguna Cipinang teh. Sok dikitun-kitun Kang Eka saha. Mohon Kang Eka. Terserahnya Kang Dedinya. Tadi teh nembe Pak Haji Eman hungkul tah can Pak Haji Eman? Saha? Pak Haji Eman tadi teh terus naik teh. Oh, Pak Jeman. Mohon terus naik tadi teh mohon. Oh. Mohon. Bola tuh Kang Eka Pak Jeman. Kang Eka Payanto. Tinggal damang Payanto. Mohon Payanto masih kene teu damang eta teh. Ajeuna teh. Kang Eka Mamah Yati Memanenti. Mohon. Kang Eka Pak Amin, sareng Ibu Amin, Ibu Juremi, Pajam Hari, sareng ka Mamah Wulan, sareng ka Kidahlan, Teh Warsi, Kang Pradana, Kang Eka Umi Eti Rustam, Mohon.
Kangga Ibu Haja Asmiati. Haja Asmiati. Kangga Kak Uni saha teh Kang? Uni Ita di Tangerang Selatan. Uni Ita nya. Mohon Kangga Kak Uni Ita. Kangga tadinya Kang Abah Asep. Abah Asep. Mohon Abah Kiki, Teh Warsi, Kang Pradana. Mohon. Kangge Mbak Susi. Mbak Susi, tah Mbak Susi atau naik saja? Ayeuna teh acan kamari naik sekedap, mohon. Naik langsung ti kosewad kamari. Ki kosewad kamari ya. Nya langsung ti kosewad duka tuh da teh. Mohon. Atau ayeuna tuh Mbak Susi sok. Mohon. Sok Mbak Susi mumpung nuju teh leueur eta moal ti kosewad. Eta moal leueur sigeuna mah. Kamari mah leueur di ti kosewad langsung labuh eta teh. Langsung gebis. Terus mau nih teh radio ngeresek ya HP kadang mau oge ngeresek ieu kunaon ya Kang Dedinya. Buka padahal mah di Nusanes mah sae, Nusanes mah saurna. Mohon duka tuh ya teh. Mohon teman. Bade milarian ieu tukang servis radio meureunnan ieu. Nya kedah di ieu ngentennya kedah di landongan heula pasien. Mohon kedah di landongan heula pasien obat sigeuna eta nuju demam enten mohon. Tah eta. Biasa nama henteu kieu Kang, ya Allah, biasa nama mencrang gitu tah. Mencrangnya ka ieu mah ku polusi eta teh ku polusi debu teh ya. Mohon luka atuh. Biasa nama mencrang wae. Nya. Ayeuna biasa para dinten tah. Malah duga. Malah nu gaduhna nu mencrang teh nya aduh. Eta mah. Ayo nu gaduh mah teh mencrang pisan. Aduh mencrang pisan sampai licin teh mencrang teh. Mencrang nu gaduh mah. Pasti atuhnya. Iya. Atau disebutkan Bilih ieunya bilih nanti bisa bilih go public kadang go public aya disebatkeun mah mohon tong ieu ka batur kitu nya bising sombong kitu nya Kange sadinya sadaya tuh kange ka satu kange ka sadayana wae mangga mun kange ka sadayana wae paniten radio Samhan di siang menjelang sonten di dinten Sabtu mudah-mudahan sing sararehat sadayana. Amin sing sararehat. Sigeuna atuh sararehat atuh. Hapunten wa taacan kagupay. Mohon taacan kagupay. Ada tuh naik teh dah hilap. Sok hilap deui nya aduh bade ngagupay saha, bade ngagebugan saha kitu nya. Gitu. Selamat Kang ka keluarga Kang Dedi oge mudah-mudahan di sararehat sadayana nya Kang nya. Hatur nuhun. Sing rezekina. Amin. Kang Dedi hatur nuhun. Sami-sami. Awal zaman can tugas dikeun karengse. PDO memang cespleng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun Kang Eka Mamah Eti nu aya di Kampung Cerewet nya. Pokona mah hatur nuhun pisan hoyong dipangmuterkeun laguna teh Cipinang. Lumayan sih jauh di Kampung Cerewet ka Cipinang naik sakali naik di bulah kapal. Si Akang mah nih apal eta teh apal ka Cipinang terus naik di bulah kapal. Baheula kenek Ci. Kenek Kang. Abi nu kenek Akang mah apal. Ici oge kenek. Abi mah kapungkur kenek Kang. Jurusan teh Kampung Melayu Cililitan. Eta mah tuh mikrolet. Nya Kang abi mah kan mikrolet hayu. Kanu nanti kanu Kopaja hayu. Kanu Metro Mini hayu. Nya baheula mah kan aya Kopaja aya Metro Mini Ci. Ayeuna masih aya teh Ci. Duka Kang abi teh hafal. Nya baheula mah ningali teh Kang Dedi kan pagi jeung isi teh ngagantung di eta di Metro Mini nya Ci. Nya eta teh ngegelantungan di Metro Mini. Keur naon teh Ci? Teh ngenekan Kang. Ngenekan. Eta teh mun ngenekan menang duit loba. Alhamdulillah Kang kadang ka imah teh mawa 10.000.
Beak eta jang beas Kang. Beas ke zaman itu salah zaman eta mah biasa salah eta 4.000 nya lumayan 6.000 tadi bikeun tak si emak. Si emak jang naon teuing nu penting mah jang meuli sayur cenah. Lumayan 6.000 zaman baheula mah tuh jang meuli sayur teh eta ge kabeuli Kang kangkung 3 beungkeut. Jadi ngapoe teh naon nya ngapoe teh abi teh ngapoe teh ngoseng kangkung eta teh ngapoe ngoseng kangkung. Nya ngapoe ngoseng kangkung tapi alhamdulillah ngoseng kangkung daripada eueuh nya Kang daripada make uyah hungkul. Eta pun beci masuk angkat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Passwordna Mbak Kiki. Kupai Pasunan Radio Samhan di Rojong ku PDO memang cespleng. Abah Kiki nu telepon deui ka mana wae Abah Kiki? Ya we. Haya, tapi alhamdulillah sehat Abah Kiki. Sehat. Alhamdulillah. Di Bogor hujan teu? Itu air jarang. Oh gitu. Aya pemancar radio kumaha kadamina saya teu? Masih aya ngaresep. Masih aya ngaresep. Oh, ka Bogor ada tebis geuna mah. Can mencrang. Tacan mencrangnya. Oh, nya cenah mama eti mah mencrang cenah jalmina. Ya mama eti mah. Mencrang jalmina sanes radiona. Tadi teh kinclongnya. Abah Kiki yang dipangmuterkeun lagu naon? Tuh lagu naon nya? Naon? Maksud Siliwangi? Tama di Jaipong gitu. Di Jaipong ke naon atuh sok atuh nu ieu. Keun bae lah eta ge. Naon? Keun bae. Siliwangi keun bae. Oh. Maksud Siliwangi mah enggak. Oh, da lawas maksud Siliwangi abi ge resep. Ya, atur nuhun ka Mama Eti anu kinclong gitu. Tan kinclong. Terus ada lagu Pai Juru Kawih Mama Yati, Mama Nenti, Mama Warsi, ya Teh Warsi, mohon. Terus Mama Juremi, Mbak Susi, Ibu Amin, Abah Amin, Abah Asep, Abah Eman, Kang Pradana, Payanto, Pak Jamhari, Pak Amsori, Umi Ita, mohon. Umi Eti Rustam, Mama Hulan, Kumela kasadayana mah. Digaurkeun sing sarehat. Digaurkeun amin sing sarehat eta nu ditedanya sing sarehat. Kang Dedi sing sarehat. Amin hatur nuhun. Ka Guru Samhan. Mohon sami-sami Abah Kiki. Abah Kiki iraha bade ka Samhan deui atuh amangan. Duh kalah repot wae mah. Oh, repot wae. Daya nu ngahilian pan Kang Dedi dia. Oh, kitu taya ieu taya ngagetosan kitu. Nya kasih bukan. Kitu teu uyuit ka itu Abah Kiki teh ka Kuningan. Tadi dia Bogor paling Karawang, Subang. Oh, sanes kampung. Paling ping we. Kampung Kuningan sanes. Sana saya langsung asli Bogor. Asli Bogor. Oh, asli Bogornya ya mah. Cumi di Subang. Oh, gitu. Turunan iya tuh Prabu Siliwangi. Bogor mah. Keseler. Umana teh kitu mah. Ulah heureuy dia Kang Aing. Aing mah ganggu. Ganggu dituar dia ku aing. Dituar ku aing. Assalamualaikum. Mangga waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atuh nuhun ka Abah Kiki ya di Bogornya. Hayang diputerkeun laguna eta teh di ieu ku Kang Dedi. Maksud Siliwangi keun teu bae tenan naon. Asa Kang mah mere pilihan anu eta tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Samhan dengan PDO memang cespleng. Nah, mudah-mudahan enggak. Iya, Mbak Susi, mudah-mudahan enggak jatuh lagi di teleponnya. Keresek ke radionya. Lagi keresek. Iya. Ngeresek, aduh, ngeresek. Iya, nggak tahu. Kadang-kadang nggak angin paling Kang Dedi. Ya. Oh iya, anginnya kali iya. Kadang anginnya ke bawah ke sana ke harapan sehat, indah. Kang Dedi. Alhamdulillah sehat, Mbak Susi. Gimana Mbak Susi sendiri sehat? Sehat, alhamdulillah. Alhamdulillah. Pak, Mbak Susi pengen diputerin lagu apa? Selain Biasa. Supir Call.
Ya. Supir supir. Enak, Nek. Enak ya, kemarin juga diputar. Kirimnya Sok, kirim. Mama Eti, terus yang di Ketanji, mudah-mudahan sehat, terus Abah Kiki, ya. terus Abiki, terus Abah Nima, terus ada Nenti, terus Mama Yati, terus Bu Julemi, terus Kang Dudung, terus siapa itu Bu siapa? Rustam ya. Eti Rustam. Edi Rustam ya yang Bunda di Eti Rustam. Ciracas. Terus Bunda Ulang, terus Fatim Hari, terus siapa lagi ya? Yaudah semuanya sampai iya, siap. Selalu panjang umur, murah rezeki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Video memang cesplem. Terima kasih buat Mbak Susi yang ada di Harapan Indah Bekasi ya. Ya kang eta Mbak Susi nya nomor telepon memang teh ieu ente nanti lesot memang terlepas. Nya terlepasnya untung Mbak Susi. Iya hatur nuhun ka Mbak Susinya hoyong laguna nya eta supir kol kiri puterkeun ayeuna mah urang sami-sami ngadangukeun lagu-lagu anu disuunkeun ku Mama Eti oge ku Abah Kiki nu di Bogor terus Mbak Susi anu aya di Harapan Indah Bekasi. Nya atuh sok Kang, sacan diputer ieu teh. Abi bade pantun heula ieu Kang. Naon sok pantun kumaha pantuna? Urang lain sieun. Lain sieun. Lain sieun naon sih? Pokona sieun. Eta mah geus Kang Dedi nu pantun lah. Nya sok atuh Kang atuh pantun, abi nu ngadangukeun. Nya. Urang lain sieun ku pamajikan. Tapi sieun teu dibere. Teu dibere naon teh? Pantun teh mah goreng kitu ci. Nya akang pantun nu kitu atuh nu lain atuh pantunan nu lain. Nya kila-kila pantunan nu lain atunya tong eta mah meuneunan teh teu pantes pisan. Ini teu pantes kitu mah nya teh. Oh itu terusanana. Ici bagian inana atuh nya cinya. Nanti bagian naon teh bagian cakep nanya. Cakep. Sok Aici bagian cakep. Cakep. Encan bantuan encan Ci. Encannya. Buah cau, buah tomat. Cakep. Disimpan di lumbung padi. Cakep. Ente hameng ambu banget. Cakep. Tetela anjeun teh acan mandi. Saha kang udah can mandi? Ici